para wargi sadaya. Mang Jaya tiasa mancen tugas atuh dina acara dongeng enteng sakuma biasa. Mang Jaya baris ngahanca carios enggal, ayeuna Mang Jaya baris ngahanca carios nyambung judulna Rukmini Nagihpati. Ya dongeng para mitra karangan Bapak Tatang KS atau Uwa Tatang. Karangan Uwa Tatang cenah para wargi nyangakeun kasugri kaum dangu. Kanu tebihna nu caketna di mana we siaran tiasa katampi manganyangakeun carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nagihpati karangan Uwa Tatang dina bagian kahiji. Para mitra sadaya, lamun segi telak-telak para wargi didenge-denge kusalancar bari dibarengan kurasa hariwang atawa sieun mah puguh we teu matak aneh. Sieun jeung reuwas teh kadangkala kunu geus ngalaman dina jalaman revolusi mah dina taun 1845-an. Moal teu ngaranyug atuh ngadenge sora anu ting beletok ting beler bere-bete ting burinyai seuneu di awang-awang. Geus moal jauh tina sangkaan pasti aya kaributan bertempur. Dumeh mangsa harita peuting ngadenge sora ting beledug ting beletok. Si horeng si mana horeng nu ting beledug ting boroboteh ting barasat seuneu teh kembang api. Nu disebut pesta kembang api tea unggal kota gede pertana ngabagiakeun bakal datangna taun anyar. Nyaeta para mitra sadaya tahun 1881. Atuh puguh we para insan geus nyaho yen kota eta aya pesta kembang api lain sieun malah resep. Ti suklakna, ti siklukna ceuk paribasana. Tina ngerang lila berang, tina ngoek lila poek. Eta teh ceuk paripaos ayeuna watos teu aya para wargi. Margi desa-desa parantos kahontal ku listrik. Aduh. Teu aya tina ngoek lila poek teh para mitra, tos teu aya ayeuna mah acang. Kitu nu mawi. Kasehatan parantosnya atuh naon teh? Tiasa dirasakeun kumaha perluna ku unggal jalmi. Janten aya paripaos tinanggoek lila poek teh parantos teu aya. Mangga urang teraskeun. Ieu mah mung babasaan wungkul. Para mitra sadaya, sakumaha nu kauninga ti suklakna ti sikulukna pada budal ngajarujung ka kota lalajo kembang api. Samalah lain baudak rumaja bae dalah kaum anu geus karolot ge pada budal. Leut ka ditu, leut ka dieu, barudak laleutik nariup tarompet patarik-tarik. Meni teu puguh dengekeunna saru jeung sora tutumpakan. Nyaan lain beja ramena dina peuting harita kasebut peutingan taun anyar. Tapi rame sotenan di kota dari di pasisian mah atawa di pakampungan sanajan harita kasebut na malam tahun anyar tetep we sepi jempling rehe comre rajeun haneuteun ukur ku sora bangkong jeung bancet ditambah ku cari cangkas bangun ngawawaas kadang-kadang ciang-ciang bangun ngalelewang ditumbu ku sora lonok ting kerileung ngonang kakeung. Malah sabuderna madhab meredong poek mongkleng buta rata tekadele ngupetkeun curug-curug acan kaharuduman ku beleg-begna mangsa peuting. Sigana ima can kaserang ku listrik da aya keneh para mitra tadi Mang Jaya nyebatkeun desa-desa tos kaserang ku listrik aya pakampungan nu mencil mah da can rugi aya kitu. Mudah-mudahan kapayuna para mitra insyaallah kapayun mah kaserang sanege ku listrik teh kitu. Mangga urang teraskeun. Para wargi sadaya,
Jalma-jalma tiba da magrib keneh geus cempling narumpi di imahna sewang-sewangan. Teu kadenge batuk-batuk acan anu kadenge lintang ti sorasa satwa anu biasa liar ti peuting. Dang daunan ting keresek ting korosak tangkal awi ting kereret padu jeung baturna katebak ku gelebug angin peuting. Kalan-kalan kadenge anjing ngagogog ti jauhna, sirit uncuy ngelak disada dina dahan tatangkal anu luhur. Penek namah mata kareueung lamun seug hantem nelek-nelek mangsa peuting di pakampungan. Tapi teu kitu salawasna kasebut ngancik wae dina mangsa peuting, aya robahna mangsa peuting ngagilir ku mangsa beurang. Ku kersana kawenangan Gusti Allah Subhanahu wa taala nyieun alam papasangan aya beurang rejeung peuting. Nyaeta Gusti Allah Subhanahu wa taala nu kagungan bumi langit katut eusina kabeh, satungkep ding langit satangkarak ning jagat anjeuna nu nyiptakeun. Atu teu karasa jeung teu kanyahoan ku para insan datang namang sabeurang. Batara surya geus medal, siga nu ngabagiakeun datangna taun anyar. Cahaya hurung gumebyar beuki lila beuki caang ngajadikeun cekasna langit taya aling-aling. Para insan geus pada lunta sewang-sewangan. Nurek karuli, nur daragang, kitu derek nagara pakaya. Umum namah nyiar kipayah geusan ngaibadahan kula warga masing-masing. Geus puguh kaum lalaki nu masih kene jag-jag mah, dalah kaum awewege teu kurang-kurang nu ari ini ti imahna, ngajug-jug ka kebon atawa ka sawah rek ngagara pakayana. Teu sumingki ku cai reumis, teu senggah guyang leutak, pake tatamalan ku celah bari bau leutak garing oge ih. Teu kahalangan ku kitu sabab geus galibna kasebut tukang tani mah pakena kitu. Tadi para mitra disabit-sabit taun anyar, medalna batara surya siga nu ngabagiakeun kana datangna taun anyar. Kitu sotenan gambaran bubuk ka ieu carita, nyaeta buat datang midamel ieu karangan dina medalna taun enggal. Nyuta carios nama jaman sakitu puluh tahun kapengker, jaman kapercantanan bangsa nugara raib, nanging walhu alam bimurod, kasebutna oge karangan payus tebih tina leresna. Kitu namina ge karangan, atu surwa tatang oge cina para mitra, namina ge ngarang gitu. Tumali kitu manawi teu aya lepatna kalayana dawidi ti para wargi, numi cinta kana seni budaya Sunda dina widang dongeng. Watatang anu gaduh hak cipta, anu kagungan hak cipta, henteu hilap neda agung cukup lumur jemar sihapun tenu ditenda. Bilih aya saur nu teu diukur, aya basa teu diungang-ungang. Kalih ti eta bilih diantawis para wargi anu kasabit nami nuju ali. Kasebat nami tos dewasa, kasinirlah kuning perlampahan dina ieu carios jalaran ieu mah mung sakadar karangan teu aya putala patalina sareng para wargi. Sumanga para mitra nyangakeun jejer ieu carios engga judulna Rukmini Nagih Pati. Kumaha cucuyutan ieu carios? Urang ngawitan we ku pamuka unggelan cenah bismillahirrahmanirrahim. Kitu sarupa tatang de para wargi sadaya. Janten ieu carios teh judulna Rukmini Nagih Pati kite. Sakumaha anu tadi digambarkeun ku Mang Jaya dina ngawitan bubuka. Nanging ieu bubukana ti patatang ih namina ge urang mah atuh para mitra. Atuh bangsa urang mah dadah beunghar ku basa kitu. Basa mah teu kudu meulih. Numawi mun aya para wargi sadaya jelema ngaliwat teu punten-punten acan teh ih siga hayam we cenah kitu. Dae mun jelema mah atuh ngaliwat punten ah ngiring ngalangkung kitu. Dae basa mah teu kudu meulih atuh para wargi. Lain ieu mah gulusur jiga hayam ngaliwat kitu. Numawi mun jelema ngaliwat teu punten-punten acan disebut lagi siga hayam cenah teh kitu mah enggak urang teraskeun. Ayeuna tos ngawitan kana jejer carios para mitra. Tadi mah ngadongengkeun kaayaan taun anyar. Di mana taun anyar ieu patatang emut kana carios nu kapungkur. Naon nu baris dicarioskeun mangga urang sami-sami hanca. Carios nyambung judulna Rukmini Nagih Pati. Kocapkeun para wargi pasosore harita. Diparengkeun halodo langit cekas bingras taya hahalang. Mega pating arudat manuk kapinis ting serepet ting kalayang di awang-awang silih samer jeung pada baturna. Angin ngahiliwir asa seger karasana kana awak.
asa namah-namah mepes mepende hate saurang jajaka nutos nganjang ti saurang nyimojang kemang soca. Cek basa barudak rumah jamah disebut natetas apel tisi manehna cenah. Tayalian tas pasini janggi pasang subaya rek ngabuktikeun ciri anu mandiri dina mangsana laki rabi. Demi katelah eta jajaka Jang Pardi kasebut turunan anu cukup kudunya barana ari buah hatena Jang Pardi katelah Nyirukmini. Ti sajutna Jang Pardi turun ti imah Nyirukmini hatena ngarasa bunga guligah nutaya papadana lirkeur ka gunturan madu kaurugan menyan putih aya dina sagara kabagjaan leumpang teh bari saranga saringe sorangan siga nu kurang saeunan. Memang para mitra sadaya hatena ngarasa bungah guligah nutaya papadana sabab cita-cita miharep Nyirukmini geus diidinan ku indungna Nyirukmini. Datang ka imah ka sampak bapana Jang Pardi keur nariis di teras jeung indungna. Kalacat Jang Pardi unggah malah rek terus kebet asup ka imah ngan kaburu di geroan ku bapana nu katelah pasasmita. Pardi Kulan, Jang Pardi kesit nemalan gek mali. Aya pikir saya naon mama? Tong wakan nanyakeun aya naon sagala bari nage. Lamun di geroan ku kolot samemeh nanyakeun jadi ukula. Pasasmita bangun nu ambek budina merengut. Panon ngadilak gek Jang Pardi diukigireun indungna katelah Ibu Mariam. Tas di mana bieu teh? Pasasmita mungaran tumanya. Bangsuti, ya, mama, di mana? Sumunti, di mana? Di deh. Sing nyarita dulu bener, tidak jong. Sane sunti, bener, semuanya tidak bisa ngomong. Sing nyarita ke di mana? Di Rukmini, tema Jang Pardi bari tungkul. Rukmini. Sumuhun pernah kumaha kasih Rukmini? Teu pernah ku kumaha we mung kekenalan ama minang ulin ka imah si Rukmini. Sawaktos-waktos ama aya hubungan naon sok datang ka si Rukmini? Pasasmita talete. Amengan we ama moanya sakadar ulin meuli teh sirikna unggal poe. Batur ge nu boga kekenalan atawa sobat tara unggal poe siri anyangan. Nah, di mana? Mau diunggah poe? Mangkuknya ditanyakan ku indung mana? Bebeja tas ulin di Sirukmini. Aina ditanya ku dewek tas ulin di Sirukmini kene. Ditanyakan sotenan, ye. Si Yuniar nyebutkan tas di Sirukmini. Nah, ya kepentingan naon atuh? Minang-minang teuing ka Sirukmini teh. Namanya aya hubungan batin jeung Sirukmini. Pasasmita nyesedak tumanya sedeng nu ditanya nama anggur melenguk teu beda tibuk meunang mabuk. Lain melenguk wae ditanya ku kolot teh Pardi sok jawab kainya pireuh si leung teh. Pasasmita nyentak sok atuh ngomong Pardi ulah nyar-nyar pika keuleun kolot barina oge. Ibu Maria Mairan Lamun ilaing tengah jawab hardina ilaing rumah saya hubungan batin jeung Sirukmini atawa ilaing boga harapan bener gitu. Leres ama Jang Pardi kakara nemalan kitu siga nu kasima teu pati tatang. Pardi cing aduh euy make polo seutik mah ilaing teh euy. Dari lain dari lain membulau lombolon rodek hulu. Lain turunan anu sepi kupang arti. Lain turunan anu malalat kupang abisa dele. Diintentek ya ilain te turunan jelema moyan si Pardi. Jelema nunya caka tina sagala rupana. Yo, masyarakat sakampung iya geus pada apa kadewek. Geus apa tina babe tinggal yunana. Geus apa tina bapang artina. Penek nama di pika serap kurang dia. Ewe dua nangaran si Sasmita tatar Cibedung. Ewe goreng-goreng dewek daya terjal manusugi kupang arti benghar kupang abisa cek batur mah terjawara di tatar pika di pakidulan. Kalawan dewek ngabogan murid di tiru tempat. Di antarana di tatar Cibedung. Kata laki Jabri jeng Kiwarso. Tatar Ciorai si Santa jeng si Bajuri.
atu tatar situ Cibuyut bawahan lewo. Tiluan di antara nasi Darsim, si Tamami jeung si Rosid. Kabeh ge jelema teh nu ditataan bieu ku dewek nyarembah ka dewek. Nu hartina dewek dihargaan ku maranehanna. Kari-kari ayeuna maneh rajeun geus boga pilihan hate celeketek teh ka sirup mini. Naon arahunana, naon pandangeunana? Indung bapana sirup mini. Paling-paling indung bapana ge ukurek mentang ngadon di paraban meureun ku ilahi. Batan sakitu bapana sirup mini nu katelah Sidarta. Pagawean moyan ukur ngadubako. Piraku ku ilahi teu katingali ka aya di imahna. Kitu deh kaayan warugana Sidarta anu garing cekung teu beda ti cong sorang gurus. Dengekeun bari dengekeun ye ku ilahi. Geus ti saseret poe ieu detik ieu menit ieu si laing teu meunang lahaloho ka imah Sidarta. Kalawan but hubungan batin si laing atawa pertalian batin si laing jeung anakna nu ngaran Rukmini batalkeun. Ceuk dewek batalkeun batalkeun. Ngerti? Bisi si laing geus sayang boga pamajikan moal burung dipangneangkeun ku dewek. Nu satimpal jeung kaayananna. Lamun wajah teh mah euy kudu ka wajah deui. Ulah wajah jeung kaleng butut anu geus tayangan. Naon pangna dewek teh satuju si laing boga harepan ka si Rukmini? Lain tegelis, lain ranangan dewek mah izin ku Bubuyut. Nah, ku babangok Sidarta, si congcorang murus, si bobeking. Ari izinna dewek ka Sidarta nyeta tina pasal kamar ieu ngadulang layangan di lapangan Cisalado Garut deuleuh. Majarkeun lang layangan dewek eleh kulang layangan manehna. Padahal bolana penggat tina tali tunggu. Hartina lamun dewek teu pada ngahalangan ku urang Cisalado jeung urang Cimurah. Wah, sigana. Bedog dewek ngalawa kana tarang si Boha Pengte. Pasasmita para mitra bener-bener ngahina ka Mang Darta nepi ka Jang Pardi teu meunang hahadean deui jeung Nyi Rukmini. Ngaso heula para wargi sadaya, ngaso heula, ngaso. Para wargi sadaya, pasasmita ngunek-ngunek ka Mang Darta. Ari pasalna mah enteng. Nyaeta tina soal ngadulang layangan, nepi ka dianggap satu musuh kabuyutan teh. Kitu. Tina pasal teu pira tina soalang layangan. Harita para wargi, pasasmita nyarita deui. Kumaha, Pardi? Kahartin teu caritaan dewek, ha? Pokna. Kahartos ama tema Jang Pardi ponok malah tuluy ngoloyong ka jero kebat ka tukang. Nyampak Mang Musa badegana keur ngadaweung. Aduh. Mulih ti mana Ujang tadi tuang rama nanaroskeun we ka mah. Kalayan teras miwarang ngilarian Ujang sun. Kumari kitu ka penyaknya Mang teh wangsul we wawartos ka tuang rama yeun Ujang teh teu ka penyak kitu. Nya atuh ai gantawang di tuang rama. Nyeuseulan ka Mang kitu aduh. Banyak bersih nyebat si bau oncom buruk, si belegung, si tolol, si bujur kebo, dan lain-lain. Lebih Ujang mulih di mana duit teh? Pugu abdi mah di atas digalan nengkum ama-ama, pasal nama abdi teh tas di Nyi Rukmini.
Kunaon atunya adatna kitu amatenya? Geus kolot mun eueuy-eueuyna teu boleh barangasan wae, teu boleh ngalajur nafsu ngumbar amarah mah mang. Sajabat ti kitu abdi mah teu beunang hadean jeung nyirup mini mah. Aduh. Eta kunaon marginya ujang teu keung kekenalan sareng nyirup mini teh? Mang Musa neuteup seukeut. Nya kahijina mah dumeh ama acuaeune ka bapana nyirup mini, kaduana dumeh bapana nyirup mini kasebat jelema kurang kaboga. Ieu ge mani dia jeleh. Si aki-aki butengi, si congcurang muru, si jelema uh kagableg, uh kagadag. Pagawean sapopoe ukur moyan jeung ngarubako lah semacam-macam mang. Amuing amuing aduh. Kutan sasaurang kitu sagala tuang rama teh ujang. Atunya Mang Musa ngarasa kaget. Nyari kahayang abdi mah ulah ngahina kitu nyamangnya lantaran kasebatna ge jelema. Teu bisa dihina kitu bae. Lahirna kitu sotenan siga congcurang murus tapi ari batina mah buat teuing nyamangnya. Perkara kateboga mah bisa dihina sote, dari perkara jelema mah teu bisa dihina kitu wae mang. Aduh sumuhun laris pisan ujang. Duh bisa lajengna kumaha maksud ujang teh sareng nyirup mini atuh. Teku kumaha rek teras we abdi mah mang moal beunang dihalangan moal beunang dicarek abdi geus pada-pada janji geus cop kana hate sabab Rukmini sakitu bageurna sakitu sobarna teradaek kubrang abring samole barudak nu sejen cenah eta ama teu satuju abdi boga jodoh ka Rukmini ah keun bae naha talin ama nu rek ngabajuanna oge ari sanggup mang mah atos we batalkeun ujang lah kedah tumut kana jantan rama kitu. Mangkaning tuang rama teh atuh kujang itu ka uninga sakitu galakna. Teh kumaha upami tuang rama ngajorag ka ramana nyirup mini? Dugi ka aya kajantanan nu teh dipihareup. Mang mah kumupingna tuang rama nyorongot ge meni asa lalinu. Komo upami sareng habakna deungeul mah ka mang. Kawasna sakali ngagitik ge. Wah teu ongkek we. Buklosna basa kamari tuang rama patelak sareng urang Cigorowong. Kini pasal ngadu hayam teh di tegal panjang suka pansak itu amarah nah tuang rama sanggam kasar nama teh tuang rama teh benten timuling edan we urang Cigorowong kiati tontong-tontogen aduh sadayana aduh rencangan tiruan ngajalopra karita teh mang marita da sumuhun kiat kamampuinan beungeut aduh sorangan kupaur-paurna ninga kagarangan tuang rama dina gerakan ulin kesitna keur teungeulan mana mati. Mau bisa ngemang mah atuh sue batalkeun pertalian sareng nyirup mini teh ujang. Singa watos ka Mang Darta, manggeling anjeun teh sadirana alit. Jadi parantos sepuh deui. Ka kumaha upami sareng Mang Darta cilaka, sami sareng dicilakakeun ku ujang jadi. Bongan ujang keukeuh peuteukeuh bade miharep ka nyirup mini. Omat ieu ujang, tungutkeun sakumaha cariusan tuang rama teh. Ulah nyar-nyar picilakeun nu sanes babakuna mah lah. Mang Musa ngawawadian ka Jang Pardi. Atuh nyel Jang Pardi kitu teh malah ngarasa keuheul. Oh, lamun kitu mah Mang Musa teh teu beda ti bapa abdi meureun nya. Ih. Teu benten jeung tuang rama kumaha ieu Ujang? Mang Musa neuteup. Nya teu beda ti bapa abdi ngahina ka Mang Darta. Ngahina kumaha ieu Ujang? Bieu nyebutkeun Mang Darta awakna leutik geus kolot. Nalain ngahina ari kitu. Tong sok kumawani ngahina kana baruga jelema teh Mang Musa sareatna leutik sote geus kolot sotenan ari hakikatna mah atawa batina ubah teuing atuh. Ih mang geus ngahina ujang mung hawatoskeun we kitu. Sareng hariwang we ku tuang rama. Mangading tuang rama teh sakitu galakna sareng kagungan tanggelan. Aya kana 10 jalmina pilaku ujang teu uninga kayaan tuang rama kagungan tanggelan. Nya kuringinan nyaho amat ya loba anak buahna ibu anak buahna gararar sanajan Mang Darta ge sarua we boga murid aya naon-naon mah muridna ge moal cicingeun karena pasti ngalawan ieu Mang Musa kasuka abdi moal beunang dihalangan moal beunang dicarek masing reku sahasa oge sedeng jelema nu geus janji teh kumaha na moal jadi dosa lamun janji teu dibuktikeun atawa teu dilaksanakeun dosa jalil janji teh Mang Musa ulah lalaporannya. Tema Lampardi terus ngoloyong ka jero deui. Ari Mang Musa harita ngadon gegerendengan sorangan sanggeus Jang Pardi eueuh. Ngaso heula ngaso ngaso. Thank you.
terasa daya. Harita para wargi Mang Musa terus ngagerendeng. Aduh, nya eca batur dina gurak batuna. Muni weh bedana samodaya bapana weh, pada aing ngomong kitu sotena lain ngahinakeun ka Mang Darta. Huh, sabalikna Mang karunyakeun sok ingis Mang Darta nampa tindakan ti bapana ha. Lain siapa lah tukang dalam pengadatan jabah boga anak buah. Aja puluhna urang mengkaning KBG tukang gelut. Tapi sakit nak deh lah kepada diri nah lah ayah kejadian itu ya mah. Namun aing nu baris nanggung na risiko na. Dan lain aing iya lain lain aing nu bakar rugi na baris ngegit lah. Kemadinya baris lah. Kitu gegerendengan Mang Musa. Gero papas pasal sidang gegero di harap. Musa. Musa. Kemudian Mang Musa nemalan bari gancang nyamperkeun ka hareup. Beli api keseuna naon ama asuh? Tanya Mang Musa nyebut ama ka Pasasmita. Sabab Pasasmita kusaha-saha ge hayang disebut ama. Ari dewek tadi mitah naon ka ilang ha? Sun urang naon ama asuh? Mang Musa ngahuleng. Ye, ditanyakeun sia. Kalakan nanyakeun deui. Geus pikun si lain ha? Gableng cece ngos ya. Gak sepikun selain ya. Menawi ke acan ini. Ke acan ke emut ama. Ke acan ke emut. Ke acan ke emut. Si beleng ngos ya. Si belat sia. Si buha pun dulu. Kau mulamun ke saya mingguan atau bulan. Acan sakakara tadi ke. Acan sepoy-poy acan ke seponok ingetan. Dasar manusia boloho sia. Kerpegek sia. Ya kan dia sih denget ke aing si belengung. Tadi dewek minta gak datang si Darta. Ngalah kalapa sih? Coba eta sajauh-jauh di Siddhartha los-los kena ngalah kalapa. Sugan he, si leng mah budeg si Musa. Gisa barapoy leng bonge ha? Pasasmita muncereng. Berkah mah tiga punggur kita can ngalaman getuk kali sih. Eh? Naon getuk? Sinumpah minyak. Di urang mah getuk teh torek ama. Mung eta mah basa kaluaran ti warung bandrek ke sih. Jantan amatnya miwarang ngadong kaban kamang Darta sih. Oh, di tangga datang si Darta. Si aki-aki bau peking, aki-aki pesa siapa sesangin pehaong. Tapi maksudnya sih. Maksudnya apa bang nebikin amanat di lewek. Lamun isuk bagaitu anak lewek si Pardi lah lohokan itu. Tapi masih Darta. Montong ditarima, sokomo lamun dipanggihan ku sirung ini. Bire bari ilai ngomongan keharapan si Darta. Ula jeng palaya-palaya campir guru tegas le ngomong nanya. Kuah si gado amak lah. Kuah siya ya pokoknya mah. Aing mah nyaho beres we. Nyaho si Pardi anak aing ulah lah loh kaditu. Ngerti? Kedah bari molotot ama? Montong. Bari mata si laing merem suan terus jadi lorong sia. Si curing sia. Nyaho dulu bari amak bedul sia. Kari amak kuru molotot sia. Padabung. Karninda? Karo sama. Bejung kaditu karinit. Mantong leleda jadi-jadi jalan bisi ke buru-buri. Ayo nama sih. Ayo nama siapa legung. Buru-buri kipra cek waj. Mangga. Mang Musa pupurungkutan para wargi. Tului init sajeroning kerlimpang teteh boleh kegerendengan. Kehel kanu jadi dunungan. Ayo ngaya syawidah kwe jelma boga dunungan model siu. Ayo. Uing masih gana mual awet pagawe ya. Sautak seudik kan hayang ngawahah weh ka pagawai te dekau pagawai letik salah seudik dekau pagawai poho seudik sudungan dunung uing mah turunan berakatak sena weh turunan Bima biar ngagitik segala ka aing sok ingat kana si sindiran weh aing mah kibaraya uni tekiya gerinya kutang iya cece tisuka jadi melisaga mamang. Kutan kia, jadi jami taya kaboga. Gentong tilu, nyici, bonteng Cina syarikaya. Entong kitu, abong kena kanu syangsyara. Cangkudu, syaga, cangkudu pelak ti pipir. Kuduka syaha, abdi nyulayakeun pikir. Entong tiwu-tiwu teuing cece, rek bonteng mah baligo wae. Entong kitu-kitu teuing, rek goreng mah.
Sgeros, ya sepuing di tajung. Padahal, ya. Nung sepuing di tajung lebat tu, si padahal, ya. Siapa lagu, si yang adun ngajar orang ini nampak jalanan, padahal, ya. Mang Musa kawas nutih hidang. Ngadon nyarekan karena batu segala. Kacerot batu di ciduhan, peluar dibabetkan kalabak tului ngaleos deh. Lempang rada ingkun-ingkudan. Sanggis deket ka imah Mang Darta. Reg Mang Musa eureun bari teu weleh kegerendengan. Ngaso heula para wargi sadaya, ngaso heula. Salse we para mitra ngadonging wae salse, ngaso heula, ngaso, ngaso. Sadaya sanggeus deukeut ka imahna Mang Darta, reg Mang Musa eureun teu weleh kegerendengan. Aduh, kumaha nya ari ketakna jelema nu amak ieu? Tadi cek dungan aing nyeritana ku tegas, siga nu amak panon kudu bolotot. Kumaha lamun cek panon aing kapeudeung-peuneun cenah teh kumaha cenah bari betul sumolotot nya? Nya susah-susah teh ngiret nurutan dungan wae ngomongna. Eh, jaja. Aki-aki butengi. Aki-aki pupeking lamun si Musa lah lo kadir. Ay, si Musa dan si Musa Musa wahai ngaduh ii kumah itu lamun jang Pardi ayah kadir montong di aku kari nah gitu sugan aing kudu ngomong nah kaharapun si Darta gitu aing mah nah aing ngomong tidak make hei hula seolah-olah aing ngekerta hehehe nyawa aing aing lah aing lah. Kerendeng Mang Musa ngaleos deui. Leumpang rada ngakedig sanggeus nepi ka buruan imah Mang Darta. Kero Mang Musa ngakero make hei sagala. Hei! Mang Musa kakara nyebut hei geus torojol manten Mang Darta tipongpok imah. Bari ngelapan bedog tas meunang asah. Aduh Mang Musa nu tadi rek nyarita si gadu amek da akhirna ngadon alangah elenge. Aji, panjana teh. Mang Musa temahna boga rasa sieun atawa ngeper dumeh Mang Darta katingali nyekel bedog. Har geuning Jang Musa. Rek ka mana Jang? Tanya Mang Darta tegak terus ngadeukeutan. Eta Mang. Dubi Mang geus. Mang Musa tuluy sasalaman. Tadi mah geus diapalkeun carana jelema ngambek. Berkah. Dina waktu ieu mah tas di mana Jang Musa teh ngahaja wae ka dieu. Sumuhun ngahaja sunyun. Sok atuh unggah ka dieu ari ka dieu mah. Mang Darta ngalacat unggah dituturkeun ku Mang Musa. Gek diuk dina babalean. Harita Mang Darta ka jero heula rek di baju sabab keur dibubuligir. Sedeng bedogna dituna hareupeun Mang Musa. Ceg Mang Musa kana bedog tuluy dialak ilih bari ngagerendeng jero dadana. Aduh, amuing, amuing. Mun nyempring hieu ye bedog. Kundung we bi aing teh ujug-ujug sesendak ka Mang Darta. Lamun ceg aing sesendak siga nunang tang. Parte nyawa aing poe ye. Alamat bilek ku Mang Darta. Mangga ninggi bedog.
sakit-sakitnya jeng herang. Namun ngalah waktu kena tarang kawasnya mengaku si Mino sekali ya pasti belah aing. Paingan cikolot namun rek milampahkan haji pegawaian. Kudu titih rintih. Namun rek nyarita kudu diungang-ungang hila. Ulah dapun pelendung. Ulah dapun cewewewe. Aing mah. Ya kali waktu nak keburu beak ini teh. Orang terasa daya. Waktu senang kamu jeng sep. Sudah dugi kadia bayi hila carius nyambung. Nu judul nanya eta Rukmini Nagih Pati. Para wargi kaum dangu atuh mudah-mudahan acara ieu tiasa nyugemakeun ieu dongeng karangan Uwa Tatang. Dina bagian kahiji insyaallah enjing urang tepang deui dina bagian kadua. Mangga atuh para mitra sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae permios.